Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah minallah billah ilallah. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. الآية. وقال نبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم: الموت tuhfatul mu'minin. Al-mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatid, anu kusim goreng dimulyakin, wabil khusus ka para zuriyah Kanjeng Rasul, para habaib, aparatur pemerintah, sipil militer anu kusim goreng dipikah hormat, hadirin jamaah tahlil anu kusim goreng dipikah cinta sakumna, mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lenggung dibayun sadayana puji kagungan zat anu suci, zat anu hiji, Allah Rabbul Izzat. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabatna teka kantun ka kaluargana. Alhamdulillah dina peuting ayeuna peuting anu kalima urang tiasa kumpul deui di ieu tempat, dina raraga ngiring doa, bantu doa, kirim doa ka jami'il muslimin muslimat, wabil khusus panutan urang sadayana, guru urang sadayana almagfurlah Abuya Uci nugis ninggalkeun urang, tapi mudah-mudahan rohna hadir ayeuna di tengah-tengah. Hadirin jamaah rahimakumullah, sakumaha nugis dicaritakin bahwa guru urang tos nyampe Semarang. Di Semarang guru urang dititah menuju Tuban, Jawa Timur, atas perintah Semarang. Datanglah kau ke makam Mbah Wali Tuban. Di sana berziarah nanti sesuai petunjuk Tuban. Akhirnya guru urang berangkat. Tentu di Semarang ka Tuban naik kendaraan. Sesekali di mobil bis
untuk menghilangkan kekesalan manehna nyengit rokok. Sambil dibuka kacana, sambil memandang kiri kanan, pemandangan yang asing, itu pernah ayah di kampung Cilongok dan sekitarnya. Kebetulan mobilnya tidak ber-AC karena saat itu belum musim AC. Dan gua rige sanajan geus musim AC masih loba keneh nu tidak memanfaatkan AC. Buka kaca. Seperti Ki Jamal, mobilnya bagus tapi AC-na tilok dipake. Karena lamun make AC kembung hitut bae. Lempang terus mapai-mapai jalan. Tikungan ka kenca ka katuhu dilalui. Mulailah mendekati Tuban. Pantai Tuban sudah terlihat. You know Tuban? Jawa. Yes. Datanglah ke terminal Tuban. Sesuai petunjuk, nanyakin kemana arah Wali Tuban. Oh, pasti kabeh nyaho karena ia adalah salah satu pengembang agama di Pulau Jawa. Tanpa kesulitan neangan alamat, langsung menuju Wali Tuban. Jarah seperti biasa ngendong peting diri adohan. Berang dijarahan peting diri adohan. Menang sapoe. Tidak ada apa-apa. Dua poe. Daya alamat naon-naon. Tilu poe, opat poe. Hanya paling hiliwir-hiliwir sesengitan. Salah kadar sengit mah teu kudu heran. Teu kudu heran. Jaguari ngerendeng jeung Abah Hagwas Salim sengit. Sengit kecuali jeung ngarendeng jeung Abah Haji Pendi hangit. Lima poe. Genep poe. Can aya alamat naon-naon. Penuh kamana ieu ngalengkahkeun suku. Sementara can aya instruksi pulang. Tujuh poe. Pasti waktu anu ngeselkeun, menjenuhkan. Yuk urang doakeun mudah-mudahan Wali Tuban segera keluar. Wali. Wali. Berenek nak. Ya, tadi bareng dahar baik. Saha Wali Tuban? Wali ke sabaraha? Cepat. Wali Songo. Untuk mengobati kangen. Wali Sanga. Allah. Nuka iji malikin rohim malikin rohim putra Jamaluddin Husain. Apunten, bukan Jamaluddin itu, lain din itunya. Apunten sarasa abdi teu tiasa numar kita waktu satu ayah kerasan ayah uleman kemana tah tiga rasa. Apunten sok terasan baik. Alhamdulillah untung tidak dilanjutkan karena kula ningali jamaah geus mulai emosi.
Poe ka genep terus dilanjutkan ka poe ka tujuh. Pun teu aya alamat naona. Akhirna di pagi hari anu sunyi sabada subuh biasa nangan sarapan sanggeus nyarap nyeduh kopi dibawa diteng-teng ka handapeun tangkal caring sambil menikmati kopi panas rokok kamana ieu kamana tiba-tiba jol tukang beca biasa di Tuban loba beca parkir di handapeun tanggal jaringin memang tempat parkirna turun nanya dari mana deh oh dari Tangerang Jawa Barat dulu belum ada Banten mau kemana oh lagi jarah di sini di Tuban oh keliling Wali Songo ya oh enggak saya enggak keliling Wali Songo selanjutnya mau kemana tukang beca nanyaan bae. Bahasa Jawa. Barangkali Mas mau bersilaturahmi ke para keke ning pundi? Pundi? Di sini maksudnya. Ya. Mantan Riki. Cek alamat pula ari salah kadar silaturahmi mah gampang. Kiai di Tuban Ambaraya loba. Tapi aing kan ieu lain kieu silaturahmina. Kudu nu pogoh, kudu nu jelas. Besin aing di Tuban asup ka kiai potongan Kiai Haji Pendi. Kan tekor bandar. Tapi kulantaran laju akrab jeung tukang beca. Di sini ada ulama, ada kiai yang jadi panutan di Tuban. Oh. Pikiran hati kakak kula, mudah-mudahan kiai tersebut bisa jadi petunjuk. Di mana, Pak? Ning bumi ini. Rumah maksudnya Gria konyol amat Gria Grio dalam jerona maksudnya oh iya rumahnya oh eta Gria nusok kayak ditulisan teh rumah Gria Permata Permai oh, baru tanya alhamdulillah menambah ilmu. Jauh ndak? Aduh ora. Aduh. Eh, saya Jawa ya. Tebi apa boten? Oh, sedeng-sedeng lah. Maksudna ieu kan ngubaran kesel geus tujuh poe barengan ulin aing jeung tukang becak. Eli lempan digues kring kring goes-goes. Sambil menikmati cuaca pagi nu asri nu sejuk lempan terus. Datang-datang ditanya
Endin pak, kok ora teko-teko? Ah, kok ora tekan-tekan? Kok jauh amat sih ya? Cek tegang beca, kita jalan-jalan ke laut yuk. Wah boleh, mantap, pantai. Pantai. Ikan geus menjenuhkeun, aing mah ningali ulin ke pantai. Oke, ka mana aja? Maksudna karunya ka abang beca. Ayo, ayeuna ka mana? Ka jeung kukung mah ge manehna neangan sesuap nasi. Karunya, kajen, aing sanajan keur perlu duit ge karejen. Sodakoh we ka tukang beca sugan we. Ku sodakoh ka tukang beca aing menang petunjuk. Empang ke arah pantai. Sambil sayup-sayup terdengar sang tukang beca melantunkan siir-siir. Jawa. Asal ti Allah, hirupku Allah, balika Allah, kumajek Allah. Bersihkan hati, syukurku pamiri, adem rasani, tong hayang diberi. Ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rabbi ya tanpa terasa tanpa disadari begitu kakak ningali ka hareup perasaan perasaan aya di luhur laut perasaan ieu cai kajen kuku magi cai terus sambil nembangkan si Irana tadi asal ti Allah naon si nulain asalna ti Allah langit ti Allah bumi ti Allah laut ti Allah daratan ti Allah leuweung ti Allah urang ge kabeh ti Allah asal ti Allah hirup ku Allah sanggeus diproses pirinkieunana di ambekeunan jeung nu lain-lainna Allah ngutus malaikat supaya niup nyawa hirup ku Allah nitih kana waktu ninggang kana mangsa geus beak catahna balik ka Allah berarti urang hirup kumaha cek Allah uih tukang beca. Bersihkan hati, bersihkan hati, bersihkan hati. Tina kokotor, kokotor. Anu mantak ngahalangan ke Allah. Ujo bria takabur, nung nulain-lain. Bersihkan eta hati. Dek gede, dek letik, dek loba, rek saetik. Rek kumaha bae bentukna, syukur kapamari Allah. Bakal adem rasa. Adem rasani, adem rasani. Inangin kan? Coba orang dek harapan bulan puasa pas kieu. Ngomong orang ka pamajikan. Neng, kula. Batur mah yen dek bulan puasa kieu aya nu geus meuli sirup cap ABC. Aya nu geus meuli sirup cap marjan. Aya nu geus meuli sirup cap bango. Ampura neng amah bisa melikin sirap cap congcorang doa daya
Kak, congcorang ge mere kene. Batur mah hayang nu amis-amis teh neangan geutah ka dongdong. Asal buka diletak, asal buka diletak, geus ulah nu mikiran nu kis kitu, ah. Adem rasana. Adem rasana. Bener kan? Adem teh. Adem rasana. Neng kulan batur mana geus puasa kosnya geus beres. Aya nu 3 setel, aya nu 4 setel. Aama. Ulah-ulah jang neng jang budak can kabeuli sasetel-setel aja. Masyaallah. Neng balain keur mikiran eta tahun kamari alhamdulillah bisa tarawih jeung witirna hanya keselangku datang bulan doa. Bisa tadarus satamatan kuari keur mikiran bisa tante saperti kos taun kamari atawa dileuwihan pamikiran baju saya tige pangcek agama ge lamun teu boga nu anyar asal bersih bae adem rasana aduh aya mal wajib ni malaya Neng, naon deui a? Lebaran ayeuna mah a hayang nambah pamajikan. Minggat aing, panas rasana. Ya Allah, karam. Iyalah. Pang hayang dibere. Salah satu rumus urang suluk ka Allah ulah hayang dibere. Jasana jan dihayang-hayang ge teu dibere mah rugi urang nya hayang nya teu dibere. Betul? Coba urang. Boga hayang dibere deket Haji Pendi. Nya batal nya teu dibere rugina dua kali. Hati. Ai kitu mah urang deket Pak Haji Agus kan. Hayang dibere, pasti dibere kunya nama. Hey, tapi kan sanajan batal ke pulus meunang. Terus tiba-tiba jelek kembali deui ka handapeun tangkal caringin. Sanggeus diajak lelempangan naik becak kok terasa teduh, terasa tiis, terasa nyaman, terasa tentram, ieu kok hate aya sesuatu nu lain. Ngeunaheun. Begitu turun ningali tukang becak geus terang mang deui, guru. Ini guru. Jangan kau panggil aku guru. Guru kajir ke kumak geus teu loba omong tukang beca hanya ngaluarkeun secari kertas diwikeun bari ditempelkeun kana dadana wis lungah merokok bener ga merono pergi ke sono oh iya yeah. Broko Meriko iya sing endi saking ah saking pundi sing situ bondo Kiai As'ad Al-Fatih segala titah dilaksanakan paduka.